sifat samalan sifat basor. Iku sifatani sifat lor. Ko imatani kang manggon karone bizatihi ta'ala kalawan zat Allah ta'ala. Ya ta'alukoni kang bakal narima cumantel. Ia sifat samalan sifat basor bikuli maujudin kalawan saban-saban kang ono. Ayan kasifu tegese bakal narima kabuka bihima kalawan sifat sama lan sifat basor. Opo kulu maujudin saban-saban kang ono. Wajiban iku kang wajib. Kana us ono itu kulun. Jaizan atau kang jaiz. Ya khoban kodam fiilna dipanerikeun, khobarna ditiheulakeun. Wajiban teh khobar kana ditiheulakeun khobarna, panerikeun fiilna. Khobar kodam fiilna diakhirkeun. Pasampu maka utawi sifat sama wal basor lan sifat basor iku ya ta'alukoni bakal cumantel ya samalan basor bizatihi ta'ala kalawan zat Allah ta'ala. Wasifatihi lan piro-piro sifat Allah. Ai anna zatahu tegese satuhune zate Allah ta'ala. Wasifatihi lan piro-piro sifat Allah ta'ala. Wan jaman salim. Jika nasab, ciri nasabna ku kasrah. Kumaha cing alfiahna? Wa ma bita wa alifin qad jumiha fil jari wa fin nasbi sareng JR jeung nasabna ku kasrah. Awas menggawe musharif ketika JR ku patah. Lamun jaman salim ketika nasab ku kasrah. Balik. Wasifatihi lan piro-piro sifat Allah ta'ala iku munkasifatun kang narima kabuka. Lahu ta'ala kadoe Allah ta'ala bisamihi kalawan sifat sama ne Allah ta'ala. Wa basarihi lan sifat basar Allah ta'ala ziyadatan halemuhi alalin kisafi ngatasé narima kabuka bi ilmihi kalawan ilmu ne Allah. Wa jaidun lan utawi om Jaid wa amrun lan om Umar. Maka itu lan tembok iku yasmau bakal ngadangu sapa Allah Ta'ala zawatiha ing piro-piro zate kabeh Jaid
Umar, tembok, pokoknya mah kullu mawjudin. Wa yubasiru lan bakal ningali Allah ing ieu zat zawat jangan. Wa yasma'u lan bakal ngadang wa Allah sauta sahibi sauti ing suara kang andawane suara. Wa yubsiru lan bakal ningali Allahu ing ieu sawat ay asauta tegese suara. Masih membahas tentang sifat ma'ani. Sifat nafsiyah selesai, sifat salbiyah selesai, tinggal sifat ma'ani. Sifat nafsiyah hanya satu saja, yaitu sifat wujud. Sementara sifat salbiyah ada 5: kidam, bako, mukhalafatul lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi wahda niyah. Sifat ma'ani aya baraha? Ayat 7 kahiji kudrat, irodah, ilmu, hayat, sama, basar. Nah, sifat ma'ani yang terakhir ini dinamakan dengan sifat sama dan sifat basar. As-sifatul hadiyata asrota wasaniyata asrota minas sifatihi ta'ala as-sam'u wal basar. Sifat nu wajib cek akal ka Allah Subhanahu wa ta'ala nu nomor ka-11 jeung ka-12 nyaeta sifat sama jeung sifat basar. Sifat sama jeung sifat basar itu termasuk ke dalam sifat ma'ani. Sifat ma'ani itu kaasup karena maujudat. Sifat-sifat yang mempunyai ta'aluk itu adalah sifat ma'ani. Kudrot, ta'aluk, selesai, kemarin dibahas. Kudrot ta'alukna ijad dan i'dam. Mengijadkan sesuatu yang asalnya tiada diadakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang mempunyai sifat kudrot yang ta'aluknya ijad atau i'dam, artinya meniadakan sesuatu yang ada ditiadakan oleh Allah. Yang mempunyai sifat kudrot yang ta'aluknya ta'aluk i'dam. Tapi kudrot itu sasarannya kepada mungkinat, bukan wajibat, bukan mustahilat, tapi mungkinat ataupun jaizat. Nah, kudrot iroda tahsib ta'alukna naon tahsis, yaitu menentukan sarua hubungan anak karena mungkinah. Aya deui ilmu kana naon kana inkisab, kalam kana dilalah, tapi sasarana eta mah kana naon mungkinat, wajibat jeung mustahilat. Aya deui sifat ma'ani nu terakhir, sifat sama jeung sifat basor. Can sebenarnya kalam can ternyata kabeh ngagaduhan ta'aluk sifat ma'ani nu 7 teh terkecuali sifat hayat. Sifat hayat itu teh ngabogaan ta'aluk. Oh, sifat hayat ngabogaan ta'aluk. Nah, wajib cek akal bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala kudu kasifatan ku sifat sama jeung sifat basor. Sebab teu kaharti ku akal lamun Allah teu kasifatan ku sifat sama jeung teu kasifatan ku sifat basor. Anu malaya tasawaru fil akli adamuhu, teu kaharti ku akal eueuhna, kaharti ku akal ayatna. Berarti ngartina akal teh wajib Allah kasifatan ku sifat sama jeung kasifatan ku sifat basor. Naon sama artina? Mendengar. Allah maha mendengar, Allah maha melihat. Innallaha sami'ul basir. Sesungguhnya Allah maha mendengar, maha melihat. Wajib wajib akal, logika, wajib percaya bahwa Allah itu mempunyai sifat yang namanya sifat sama dan sifat basor.
Jika seandainya tidak percaya terhadap sifat sama dan sifat basor, maka hukumna kufur. Agama pun sudah mewajibkan kepada setiap mukallaf wajib kudu marifat karena sifat sama jeung sifat basorna Allah. Allah teh maha melihat, maha mendengar. Paham tak? Nah, tetap. Wahuma jeung ari sifat sama jeung sifat basor sifatani qaimatani bizatihi ta'ala. Nyata dua sifat anu manggon dina zat Allah Ta'ala anu eta kinerja sifat sama jeung sifat basor teh bikulli maujudin ayan kasifu bihima kullu maujudin wajiban kana au jaizan. Tah sifat sama jeung sifat basor teh sasaranana kana perkara anu maujud bisa kabuka ku samakna Allah jeung ku basorna Allah. Ku Allah ngagaduhan sifat sama jeung sifat basor karena sakabeh perkara anu maujud anu aya tegasna sifat nafsiyah jeung sifat ma'ani anu tujuh. Kauninga ku Allah kainkisab. Tidak ada yang Allah ketahui dalam dunia, semuanya Allah ketahui sebab Allah maha melihat dan maha mendengar. Wajib nah itu. Perkara nu pokoknya perkara nu maujud kul maujudin, sesuatu yang ada semua itu oleh Allah Subhanahu wa taala dapat diketahui dan dapat dilihat. Maka pasam wal basar yata'aluqani bizatihi ta'ala wa sifati. Maka sifat sama jeung sifat basar eta ngabogaan gawe kinerjana eta keur ngainkisapkeun. Jadi kauninga ku Allah. Zat Allah kauninga ku Allah, sifat Allah kauninga ku Allah. Mun kasifatun lahu ta'ala bisa miwa basari. Gitu kan. Kabuka kabeh ku Allah. Ziyadatan alal inkisapi bi ilmihi. Sajabati kauningan teh ku ilmuna Allah. Kan ilmu itu ta'alluqna inkisab. Membuka, menjelaskan, mendeskripsikan sesuatu yang asalnya samar akhirnya terbuka oleh ilmunya Allah. Nah, sama sifat sama dan sifat basor pun sama. Sifat sama sifat basor itu dua sifat yang manggon pada zat Allah. Kan sifat itu makoma bil goer. Sementara zat makoma bil nafsi. Sifat nu nempel di zat. Nah, contoh seperti naon anu sok nempel teh bunga anggrek. Nah, nempel di tangkal peuteuy teh bisa berdiri sendiri. Gitu kan? Nempel gitu. Teh bisa berdiri sendiri. Nah, dianalogikan tangkal peuteuy teh seperti zat, sementara tangkal anggrek, kemang anggrek dinamakan sifat. Eta sifat nempel dina zat. Ayeuna sarua Allah Subhanahu wa taala itu adalah zat. Sementara sama dan basor itu dinamakan sifat. Makanya antara sifat sama dan sifat basor itu dua sifat yang manggon pada zat Allah Subhanahu wa taala. Anu gaweana eta sifat teh karena sakur-sakur perkara anu maujud, anu aya nu maujud teh anu bangsa aya eta bakal kainkisab kabeh ku Allah Subhanahu wa taala nu ngagaduhan sifat sama jeung basor. Sajaba geus dijelaskeun ku sifat ilmuna Allah. Kabuka sarua ku sifat ilmuna Allah. Tamarek wajibna marek wajib maujud rek pokona manu bangsa aya. Seperti zat jeung sifat Allah bangsa aya eta. Sifat zat Allah jeung sifat Allah eta bangsa maujud. Atawa nu menang sarua wae. Berarti nu menang mah nyata aya di makhluk. Seperti di makhluk. Tuh sifat sama jeung sifat basorna Allah eta bisa ngajelaskeun, bisa kainkisab ku Allah. Kabeh bisa ngadangu zat Allah mah. Jeung Allah mah bisa ngadangu teh kana zat nyalira bisa kadangu ku Allah. Gitu. Yasma'ullahu ta'ala zawatiha. Zat Allah Subhanahu wa ta'ala bisa ngadenge karena
pirang-pirang zat ciptaan Allah. Seperti mana? Seperti bangku. Bangku ieu kadenge ku sifat samana Allah. Gitu kan? Bangku ieu kadenge bangku ieu teh ngomong, kadenge ku sifat samana Allah. Katingali kan urang mah basorna orang mah sejauh mata melihat, pendengaran orang sejauh eta we terbatas. Tapi Allah mah unlimited, itu terbatas. Seperti misalkan suara dina HP, mana suka musik, dah, ya, namun sebelum tidur tantriat musik tara, salawatan, anu boga HP gitu sote, musik, eta suarana kadangu ku zat Allah. Bari eta HP na zat HP na eta oge sarua kadangu kan urang manteu. Jeung eta suarana teh katingali ku sifat sama jeung basorna Allah. Ayeuna aden ngomong kan dia suara tuh kadenge teh katingali teh suarana teh mana katingali diwir suara katingali teh henteu kan, tapi sifat samana Allah eta bisa ngadangu kana zat, bisa ningali kana suarana. Zat oge katingali ku sifat basorna Allah, suarana oge katingali ku sifat basorna Allah. Nah, jadi lamun dina film suling teh mah aya suara suling angklung-angklungan. Model kitulah lamun dideskripsikeun secara logika. Tapi Allah mah teu seperti kitu, teu bisa dideskripsikeun seperti kieu kumahanya Allah bisa ningali kana suarana, teu bisa kitu. Nah, lamun aya jalma bisa kitu, wah eta kaistimewaan batiniah. Di dunia ini ada banyak orang yang diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala, keistimewaan batin sehingga indranya itu bisa melihat sesuatu yang oleh manusia lain tidak bisa dilihat. Bisa mendengar sesuatu yang oleh orang lain tidak bisa didengar. Contoh seperti bangku. Ieu bangku bisa kadenge. Seperti ku wali-wali Allah, bangku ieu ngomong seperti suara teh katingali eta ku Allah geus dibere keistimewaan, hak Allah Subhanahu wa taala, hak prerogatif Allah. Gitu kan? Bahkan para ulama itu ada sebagian ketika aya tamu datang ka imah teh geus nyaho, aek naon ka dieu geus nyaho, teu kudu ngajelaskeun geus nyaho, aek datang ka dieu naon teh geus nyahoan. Eta kan geus makom karomah, tingkatan karomah. Atau komodizat Allah. Makana sesuatu anu terkhawatir dina hate eta geus Allah geus apa? Makana urang geus ieu hate eureud gitu kan. Allah mah apa? Gitu. Ngadoa apal na hate nu penting mah hate sebab Allah ningali ka makhluk teh teu ningali kana rupawan tampan teh, tapi Allah ningali teh kana hatena. Lamun misalkan Allah ningali kana rupa, maka Allah geus mung ningali mangalgi. Nah, lamun Allah ningali kana rupa, Allah geus mung ningali mang patir. Da tegenaheun meureun dipandangna, meureun gitu kan. Itu. Tapi kan Allah ningalina kan hatena bersih, luar biasa. Nah, jadi orang naon wae lamun geus ma'rifat kana sama jeung basorna Allah, maka orang geus moal wani-wani maksiat saeutik oge moal. Kunaon sababna? Wah, terus ditinggali ku Allah Subhanahu wa taala. Katingali ku sifat basorna Allah taala.
Sifat sama nak kadenge deh. Naon ku orang diomongkeun dina hate, misalkan sesuatu yang negatif diomongkeun na hate, eta teh jadi dosa. Kadangu ku zat Allah Subhanahu wa taala ngagaduhan sifat sama. Makana kumaha atuh? Ya cek tadi teh ya, belajar ngabersihkeun batin. Belajar ngabersihkeun hate. Kalau misalkan hati seseorang sudah bersih, maka akan menampakkan aura wajah yang dimana wajah tersebut jika dipandang oleh orang lain maka akan menenangkan, sejuk. Kenapa? Karena wajahnya itu pantulan sinar daripada hati yang bersih. Gitu kan? Ketika berbicara hikmah dan suaranya itu berasal dari hati yang damai. Untuk mendapatkan hati yang damai itu tidak semudah membalikan telapak tangan. Kita harus bertengkar dulu dengan pikiran. Dialog. Bagaimana hati ini tentram, pikiran tentram, healing. Itu tidak mudah. Untuk berdamai dengan diri sendiri itu tidak mudah. Susah. Maka dari itu belajar menata hati dengan baik. Jangan sampai hati kita itu dikotori oleh sesuatu yang sifatnya duniawi. Maka kalau seperti itu orang lambat akan usul kepada Allah. Lambat. Kunaon sababna? Dina otak jeung na hate teh gambar-gambar dunia. Urang moal nepi-nepi ka Allah. Moal nepi-nepi. Lambat. Gitu kan? Sok na pikiran orang ayeuna naon cing. Wirid naon? Nah hate. Aya nu keur ngagambarkeun di ditu, ngagambarkeun di dieu, jasadna mah di dieu. Tah hayang anteng hate. Manteng ka Allah teh hese. Gitu kan? Lamun teh nyekel tasbih, moal bisa moal. Geus kieu teh nongkrong teh di kafe nya jeung babaturan teh geus poho seakan-akan orang teh hidup teh selamanya moal-moal, padahal malaikat geus ngaraguan gitu nya. Tadi aya nu maotnya mudah-mudahan husnul khotimah gitu kan. Itu sebagai bentuk peringatan dari Allah bahwa kita pun akan seperti itu. Batur mah geus OTW ka akhirat loba nah HP ngawaya babaturan gitu. Maot sarua OTW ka akhirat tadi aya di dia OTW ke akhirat. Apakah kita sudah siap? Orang mah OTW ke akhirat teh hayang bebarengan berjamaah. Aya tong kaluman santri unggul perang maot kabeh geus. Itu kok moal kan ke pas ditanya ke malaikat bisa niron teu bisa kitu. Teu bisa niron. Misalkan kieu lamun di dunia mah mana tadi di sidang naon ke malaikat kieu bejaan. Engke mah mau bisa kitu. Masing-masing we. Sanajan di kuburna barang dihijikeun, padahal di Mekah. Jika cuek dikubur teh. Saking kuloba mayitna. Mah beda salat loba nu maot. Eta keur aden di Mekah. Keur salat Allahu Akbar. Belah ditutup riweuh jelema. Keur naon ting? Gugulupukan maot sujud. Oh. Sekarat mereunang. Sekarat jika menang mencit nih. Sakarat eta alhamdulillah mau di masjid. Ketika dikuburkeun teh naon diangkat cuekeun oba. Tapi ditanya mah di akhirat mau babarengan kitu berjamaah geunaheun bisa niron. Ditanya aya kisi-kisi kan istilahnya kisi-kisi. Nah ieu sarua di akhirat geus dibere kisi-kisina. Kisi-kisi hayang asup surga kudu kieu. Kisi-kisi hayang bisa ngajawab pertanyaan malaikat ke kisi-kisina kieu. Loba ibadah seperti naon imam maneh gitu kan. Naon nabi saha nabi maneh saha pangeran itu bisa bejaan di dunia. Kisi-kisi dibejaan dibocorkeun jawabanna. Kudu nama di Indonesia ge sarua pemerintah ketika ujian nasional
Tarek naon latihan eta teh kuna dibere nyaho. Gitu. Dibere nyaho jawabanna. Kamu geus dibere nyaho jawabanna ya. Nyaho can jawabanna kayak pertanyaan ke malaikat. Itu kudu dihafalkeun dan berbicara mah amal. Sanajan dihafalkeun kan dina talqin mah teh aya nya wa ma imamuka wa ma nabiyuka marabbuka gitu kan. Kenapa orang ayeuna marabbuka Allah wa ma imamuka Al-Qur'an wa ma nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanajan dihafalkeun kitu ari tara salatna ripu rungkan. Bener teh? Itu bisa diapalkeun gitu. Memangna ujian SD, SMP diapalkeun, tapi kan teu bisa kitu akhiratna. Marobuka teu bisa ngajawab. Digadil ku malaikat. Marobuka anggur merah. Aduh, dasar dia tukang mabok ditanya marobuka anggur merah. Beda jeung Abdul Qadir sama nakil deh nya marobuka. Abdul Qadir ditanya. Gimana? Marobuka ditanya man kali mana malaikat teh nyaho teh ngaji alat. Nyaho isi mausul teh nyaho. Bebeja ka Allah. Ya Allah, ieu mah maksud teh ditanya teh kalah nanya man kali mana naon. Eta mah kakasih aing, geus asupkeun ka surga. Kitu ditanya. Keren banget. Orang mungkin mudah-mudahan bisa gitu. Gaya heuh. La ilaha illallah. Dewe supaya rekomendasi ke meureun marobuka stop. Santrina Ki Haji Hasyim Asy'ari NU langsung stop. NU ieu mah itu. Aya rekomendasi Mbah Hasyim. Kan geus janji Mbah Hasyim. Siapa orang yang mengurus NU dengan baik, maka ia termasuk santriku dan saya tidak akan masuk surga sebelum saya melihat santriku semua masuk surga. Sarua belum pada jalannya sarua jeung tuan saya. Nah, urang teh mudah-mudahan diakui jadi santri tuan si Aulia Abdul Qadir. Nah, diakui jadi santri Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Enggak ya rekomendasi bener. Genahan barudak itu teh. Rekomendasi ya eta mah heurina Gus Dur gitu gitu kan seperti itu. Tapi kan orang ibadah teh lain karena hayang asup surga, bener teh, lain karena sieun ku neraka, lain karena rindu ka surga, lain tapi tujuan orang mah Allah Subhanahu wa taala. Ma'abatu khaufan minan nar wala syauqan minal jannah bukan, tapi tujuan orang mah Allah Subhanahu wa taala. Makana tah lamun urang geus maripat kana sama jeung basorna Allah teh, maka sesuatu anu dilakukeun ku urang teh urang moal maksiat saeutik ketika kunaon sababna? Sabab Allah nyaho seakan-akan urang teh dipantau ku CCTV-na Allah, ku basorna Allah, gitu kan? Walaupun jika saat logika teu ningali derdina hate ngomong goreng gitu kan, sifat goreng na hate, maka eta bakal kadenge ku samakna Allah naon gertes dina hate kadenge. Makana hate teh kudu bersih teh kitu, kudu loba wirid. Lamun teu loba wirid eta jangan bahaya kosong hatena. Bahkan cek Habib As-Segaf, siapa orang malam yakun wirdan bahwa kirdun, siapa orang yang tidak mempunyai wirid maka orang tersebut bagaikan monyet. Tuh, jika monyet tanggung jawab terbaga wirid, mantaro kawirdan bahwa kirdun, siapa orang yang meninggalkan wirid maka orang tersebut seperti monyet. Dina wajah sabah atau sarua monyet di mana wirid. Sebab wirid zikir eta bisa nganepikeun urang ka zat Allah, bisa usul. La yasilu ahadun ilallah illa bimudawamati zikrillah taala. Seseorang tidak akan usul kepada Allah terkecuali harus kontinuitas dalam berzikir kepada Allah. Itu kan? Pertama kulisan heula zikir,
ya wakil astagfirullah sholawat itu kan. Namun geus terbiasa, nah mecakulin ke kampus, ke kantor tanpa pakai tasbih pun HTT geus wirid. Ketika ngawa pun geus wirid nah HT nu geus wirid tah eta. Sebab naon? Cek ahli marifat lamun ayeuna jalma wirid kulisan teh goreng. Tapi ku HT sebab zikirna kulisan teh cek ahli marifat mah jadi geus kana makom diam. Geus kana makom diam. Makom paling puncak itu diam. Jadi sudah tidak berbicara. Bukan berarti diam itu tuh atau bagaimana, tapi sudah terkunci, sudah tergila-gila dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Kita makom diam. Karena ramen teh bisa gitu. Yang penting hati. Gitu kan. Akhir zaman itu akan banyak wali-wali Allah. Kata Kang Pajada, manansah min ayatin, ayat di situ adalah waliullah. Akhir zaman itu akan banyak waliullah yang dimana waliullah tersebut sudah berdasi, wali tapi berdasi, pakai jas, tapi waliullah. Sebab ukuran eta lain penampilan. Not is a friend, lain penampilan lain, tapi hate nah eta. Tapi hate ukuran hate. Lain penampilan. Kemuliaan seseorang itu tidak ditampakkan dalam sorban yang besar, gamis yang besar tidak, tapi dalam hati yang bersih dan ilmu yang banyak, ilmu pengetahuan sehingga tidak sasar itu seperti itu. Nah, akhir zaman kayak bakal loba. Jadi tasawuf itu lain kudu urang riripuhan cumblang cangling lain kudu ripuh lain. Tapi hate anu kudu manteng ka Gusti Allah kan orang teh biasa kitunya hayang manteng ka Allah teh hese barudak hese komo keur salat gitu kan eta keur salat sarek marifat keur salat teh sakitu teh keur salat nya hate teh kaditu ka dieu. Imam Sibli ketika salat lamun ingat kana urusan dunia adus. Imam Sibli law khutiratid dunya wa ana fis salat. Kemudian law akhirat lah. Ya Imam Sibli ketika salat ingat ke akhirat. Lau khutiratil akhirah wa ana fi shalah tawaduktu. Imam Sibli ketika sholat kemudian pikirannya itu ingat kepada sesuatu yang sifatnya itu adalah akhirat seperti surga. Sholatnya karena hayang ka surga, karena sieun ku neraka pokokna mah keindahan-keindahan akhirat. Maka lamun keur sholat pikiran nakadinya, manteng nakadinya, maka Imam Sibli itu langsung tawaduk wudu deui, batal salatna. Orang salat ya ingat, tadi kieu eta batal salatna. Ingat karena urusan akhirat, eta salat geus batal. Imam Sibli kumaha mah kan urusan dunia. Lau khutiratid dunya wa ana fi shalah iktasatu. Jika seandainya saya sedang melakukan sholat kemudian hati saya ingat kepada sesuatu yang sifatnya duniawi, urusan dunia, maka saya itu iktasatu. Nges lain wudu deui iktasatu. Adus mandi junub. Oh, nya eta teh keur sholat ingat kana dunia. Aduh, eta waliullah. Gagah. Urang mah secara fikih wae. Yang penting kan fikih mah pahkum bizahir. Yang penting zahirna ngalakukeun salat we hate nama tingkah mana. Sabab bae fikih mah hukumna hukum zahir lain hukum batin. Ari hukum batin mah ke ilmuna ilmu tasawuf. Urang hese teh kadingan. Nah, eta.
Sifat sama jeung sifat basorna, sifat sama jeung sifat basorna Allah. Tuh. Wa yubasiruha wa yasma'u sauta sahibis saut. Allah mengadangu kana zatna nyalira. Anu kagaduhan suara teh nyata zat Allah, bisa ningali kana zatna nyalira. Wa yubasiruhu aya saut, bisa ningali kana suara. Eta. Kan lamun orang bisa ningali kana suara gagah. Ieu ada ngomong ieu, katingali teh suarana. Lamun bisa ningali suara gagah. Berarti eta geus kasipatan. Urang teh kasipatan ku sifat sama jeung basor. Tapi basorna urang jeung samana urang beda. Sanajan urang ge basor ningali, tapi ningali urang mah sejauh mata memandang. Gitu kan? Pendengaran orang paling baraha meter pendengaran orang, tapi Allah mah beda itu. Sebab Allah sebab Allah beda jeung urang, mukhalafatuhu lil hawa disi beda jeung makhlukna. Sifat sama eta sifat sama jeung sifat basorna Allah Subhanahu wa taala. Nah kabeh kain kisap kadangu jeung katingali. Seperti mana, seperti haid, tembok, hijaya di rumah eta kabeh kadangu zatna ku sifat samana Allah. Jeung katingali zatna ku sifat basorna Allah. Jeung Allah bisa ningali kana suarana eta zat. Anu ngabogaan suara, sarua. Jeung Allah bisa ningali kana suara seperti suara bangku eta katingali suara. Suara hitut maneh katingali eta. Makana lamun bener-bener orang geus marifat kana sama jeung basorna Allah, bener-bener eta teh urang geus meunang kana makom irfan sebenarnya para wali. Urang geus menjiwai mantep kana sama jeung basorna Allah. Urang geus bener-bener luar biasa dina ibadah. Artina ibadah batin gitu. Hati bakal lurus. Jadi urang tong loba teuing kepo karena sifat-sifat anu pribadi batur entong. Tong kepo, tong hayangnya kok. Tidak tahu menau dan tidak ingin tahu. Sabab eta bakal ngotoran kana hate. Nah, gitu. Jadi orang kudu belajar cara ngabersihkeun hate sehingga batin orang teh tenang, tentram. Batin tenang teh susah. Tapi kan dengan riyadhah, dengan belajar terus menerus dilatih, orang teh yakin ke Allah. Orang teh bahwa orang teh teu mampu ka Gusti Allah, orang teh lemah. Terus orang kudu ngarasa lemah ka Gusti Allah. Lamun orang hayang meunang darajat deukeut jeung Gusti Allah, maka orang teh kudu ngarasa lemah, ngarasa dhaif, ngarasa teu mampu. Nu mampu mah Allah. Itu teh belajar, dilatih hate teh terus gitu, terus. Orang teh teu mampu, teu bisa nanaon. Lamun hayang beunghar hate kudu senang. Senang kumaha? Senang ka Gusti Allah, senang Gusti, gitu kan? Senang we, boga duit senang. Ka Gusti Allah, senang. Nah, namun hayang bisa ngaji, kudu ngarasa bodoh. Kudu ngarasa bodoh. Tong ngarasa bisa, tapi kudu ngarasa bodoh. Ngarasa teu bisa. Namun hayang bisa ngaji, tah didinya laduni teh bakal nempel. Didinya sebab laduni itu suci. Gitu kan? Sementara wirid laduni eta moal nempel dina zat urang, lamun dina hati urang teh aya rasa sombong, rasa bisa. Tapi orang kudu merendah bahwa orang mah la haula wala quwata. Teu daya upaya kekuatan kabeh sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala, kabeh sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Paham eta?
Nah gitu eta tah sifat sama jeung sifat basorna Allah. Jadi sifat basorna Allah bisa ningali kana zat jeung bisa ningali kana suara, jeung samana Allah bisa ngadangu kana zat jeung bisa ngadangu kana suara. Tigang ke fa'in kulta sima'us saut zahirun wallahu a'lam bissawab. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna ladzi yanfa'una rabbi anfa'na wa faqi alana wa qurabati lana fi dinina tawassalna bi ta'alumin tawassalna bi ta'alimin antarzuqana al-wasi'a wa antarzuqana mana subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ya rabbi.